Naon atuh ieu teh lieur aing mah. Uing budak teh mawa motor. Heeh. Labuh. Labuh. Heeh, kajadian teh bahasa eta. Make bahasana teh. Heeh, bahasana teh. Di mana kursusna? La ilaha illallah da teu kursus budakna. Oh, pintarnya euy. Wing walau yang bahasa teh sok kursus cil. Ieu mah labuh, mah nya labuh kudu kursus. Ah, embung ai kursus labuh mah. Heuh, di mana-mana ge aya kursus labuh. Moal aya nu daekeun kursus labuh. Teu kudu kursus labuh mah. Misalnya, Teu. Atuh mun bawa ke rumah sakit. Dah henteu nanaon henteu. Innalillahi. Saha nu maot? Euweuh nu maot. Astagfirullahaladzim. Teu ngabejaan uing atuh cil. Euweuh nu maot, euweuh. Tatangga? Euweuh nu maot. Kunaon labuhna? Euweuh nu maot, euweuh jurig. Astagfirullahaladzim. Jadi jurig? Lain jadi jurig budak labuh basa eta henteu jadi jurig henteu jelema keneh encan paeh. Oh gitu. Jelema nya eta teh? Hah? Jelema. Heeh, jelema. Allahu Akbar. Jurig teh jelema. Jurig mah jurig, mah jelema mah jelema. Ngan ayeuna jelema sok jadi jurig. Tah, awas Kang Aher ngaliurkeun we batur jurig teh. Geus ah, aing ngobrol jeung Aher mah lieur.